وإلى شيخ المغرب جميع المشايخنا وإلى الحج ليلة القدر الشهيد أبد المشرك كالخير النبي ونفعنا بعلومهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين halaman 36 juz awal hikmah ke-51 suruh saya paling nama hikmah 42 aja deh. latar hal min kaunin ila kaunin ulah berangkat anjin budalan anjin min kaunin tina kaun makhluk kaun teh ila kaunin kana makhluk deui ulah pindah hate ti makhluk ka makhluk yakni ngamaksad musonib annal amala sanyana amal al musahaba bir liriyai anna barengan amal kanaria wanahwihi sareng bangsa naria etamad mumun dicacat goir mu'tadin diperhitungkan alus non bihi itu amal syar'an dinamunggu hukum syar'an paida jahadal muridu dinanalika merangan sah al muridu murid nafsahu kana nafsuna murid hatta khalaso sehingga bersih uculan bersih murid min dalika tina nafsu walakin sarang tapina kosoda nah maksud bi si murid bi kueta amal teh al jaja karena pembalasan karena ganjaran wadarojata sarang ngamaksad karena darajat dunia akhirat au nailirut bakti ae au naili rutobi atawana ngamal karena hayang ngahasilkan pirang-pirang martabat al-aliyati an mahaluhur lamu di sorga yang jadi pemimpin sorga mu di dunia yang jadi komandan di dunia wal makomati sarang atawana hayang hasilkan pirang-pirang makomat tah amal model kitu sanajan geus dibersihkan diihlas-ihlaskan lam yazal madmuman paling dia palurah tuh ulah di sisi lawang tuh lam yazal teureun eta amal teh madmuman dicacat sanja narasan orang geus dibersihkeun ayeuna deui indal arifina oh arifin wal mahmudu
sareng ari amal dipuji eta ayak sida yen ngamaksud si murid si jalma bihi ku itu amal teh wajah Allah wungkul karena dat Allah Ta'ala. Suma sabahat rasnya rupakan musonib ngin contoh sang musonib Ar-Rohil karena berangkat min konin ila konin berangkat tina makhluk ke makhluk. Contoh berangkat di makhluk ke makhluk bikauli kana musanib patakunu kahimari roha lamun hati orang pindah nati makhluk ke makhluk deui lir ibarat himar anu jadi mesin penggilingan gandum mun di urang mah bola kiser padi penggilingan jagung gitunya. Ayat tohun tegasna panggilingan yasiru berangkat itu si himar teh berangkat tatina hiji tempat cicing manena teh wal makanul ladzi irtahala ilaihi wa alladhi irtahala minhu wal makanu sangari tempat alladinu irtahala berangkat si himar tilaikan eta tempat dituju ku manehna beter gitu manehna leumpang tanu dituju na teh huwa alladhi irtahala minhu tempat anu berangkat eta himar tina eta tempat jadi tujuna teh kadinya deui. Kanu tadi miti manena berangkat anu ditujuna teh jadi kadinya deui teh. Wa kadalikanya kitu deui al amaru amal litolabil jaza karena neangan pembalasan pidin amal. Rohil eta rohilun berangkat min kaunin ti makhluk ibadah karena makhluk riya pamana wahua arya riya wanahu jeng bangsa nariya riya ujub sumat itu di makhluk sumat hayang kadenge makhluk riya hayang katingali makhluk wanahu berangkatna ka mana min kaunin ila kaunin ka makhluk deui naon huwa madukirum talbil jaja nyata neangan ganjaran yang pembalasan wa huwa madukiru min tolabil jajai wa sababu hadi sabab neta madukiru eta bakoyan nukusi aya sisa-sisa na tetap nak sisa-sisa nak pirang-pirang nafsu. Patat lubu maka nyubri nafsu biar malia kalau amal nafsu rutbatan karena martabat indallah mu Allah Ta'ala. Wa kulu dalika risa mencari oskin minal akwani nak pirang-pirang akwan wal akwan kuluha mutasahwiyatun. Ari akwan sadayana eta mutasawiyatun sarua bae pikoni hadina lebahan kain akwan mah agyarun eta ngagelisahkeun nagiwurkeun agyar teh jadi ngagebruskeun jeung namana agyar meunang nagiwurkeun walakin kuduna kiatu walakin narhal tapi berangkat anjin minak lakwan ila mukawin ti akwan te orang balik
berangkat kamu kawin kudu nama kumaha maksud Nabi antah luso sakira ngaihlaskeun anjeun amalaka kana amal anjeun murni limaulaka karena pangeran anjeun wahdahu bari sahiji maula bungkul maula duna hadin ajilin lain karena bagian anu kontan di dunia au ajilin atawa lain karena buruhan ditangguhkeun di akhirat paman maka saja ma'amin anu ngamalkeun si manajid darajati karena darajat dunia atau akhirat awil makomat atau karena makomat bahwa maka si iman man amila abdun laha abid darajat abid makomat waman serang sahaja ma amila nu ngamalkeun si menilai karena Allah bahwa si iman teh abdullahi jadi abdina Allah bahwa iman rohil berangkat minal akwan ti makhluk ila mukawin ka Allah anu ngayakeun makhluk wa anna ila rabbikal muntaha jeung saena kalakuan tingkah ila rabbika ka pangeran anjeun al muntaha di tempat panuntungan tempat pamojokan tempat akhir ayat tegasna pakodin taha sayruhu ilallahi antek berajalannya si jalma ilallahi kusti Allah Ta'ala wasoro jeng jadi si jalma temu tahakikon nganyatakan bimana hadil ayati karena mana i ayatu ana ila rubikal muntaha bila pil murtahil min kauni dilakonin penahu bermun muntahin lahu wala wasilin ilaihi wangdur ila qawli pamangkana hijratilallah wa rasulihi wangdur jeung kudu ningali anjeun ila qaulihi kana dongkanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pamangkana hijratu ila Allah wa rasulihi pa hijratu ila Allah wa rasulihi tacan selesai kana nya sepotong deui lah la tarhal min kaunin ila kaunin sehari-hari urang khususna kelompok salikin atawana para calon-calon salikin kudu selalu mengendalikan kana tujuan mengendalikan kana hate ulah diabur ulah sina sakarep-karep tapi hati kudu selalu dibimbing kamana leumpangna melong ngasih hati teh kudu selalu terus diawasi ku urang lamun teu diawasi engke dina hati teh kan garis gedena dua aya akal jeung nafsu ari ureana nama nulima tehnya dina hati teh aya kotor setoni aya kotor nafsani aya kotor akli dina hati teh aya kotor malaki
ayah kotor min ini rogi. Yete anu lima eta teta. Terus kamana kamana berebutan. Orang bade berangkat ngawas tadi ti bumina. Itu nu lima berebut. Cek kotor nafsani yuk ngaji supaya naik ngaji mah pinter-pinter kan disebut ajengan kayak mana? Yuk orang ngaji komo orang sebagai kayak mengaji bukan orang kadi itu menang penghormatan tiba hatur gitu. Meninggal orang ngaji mah ilmu hakikat kan ini Ustaz saja tengah ngaji ilmu hakikat. Ya orang mau leleh hujah setan eta mata cik kotor nafsani ngaji komo ngaji hakikat mah gede padilah na. Ngaji hakikat eta ngaji ilmu batin perbandingan anak segede daroh dibanding yang 70 gunung ilmu dohir ngaji nafsu eta mahnya terus kabeh berbut kotor akli, kotor malaki, kotor min indirobi. Nah, singkatnya, anu kurang kudu jaga di raksat pisan teh. Nah, keberangkatan urang teh, make kendaraan baik-baik, atau anak make kendaraan anu jelek. Anu baik-baik, paling baik nyata khotor min indirubi. Usahakan keberangkatan orang, tujuan orang anu duniawi atau tujuan orang anu ukhrawi, tong pindah tina khotor min indirubi. Anu tujuan anak lain dunia akhirat, lain akhirat, lain raja dunia, raja akhirat. Tapi tujuanana hanya hiji takorub bungkul kalau ta'ala. Berangkat orang ke pagawean takorub ke Allah nadi ke orang digawe. Nggak deketkan diri ke Allah ta'ala ke orang digawe. Deketkan anak-anak kumahawe. Kekuatan anu dipaparinkan ke Allah ke orang. Keyakinan orang nah buat teningali afal meren. Takorub lewat tafakur. Nah kekuatan dikersakan kalau tak tengah bisa ningali basiroh karena sifat meren takorub urang teh disebut namu rokoba komo lamun ningkat metidinya minimal nekat kendat Allah tepisasan kurut irwat Allah ta'ala meren takorub urang teh bernilaikan musyahada muayana mutola kali kena hei mun bisa matajemkan didinya udah ya anu paling enak didinya nu sejen mah sanajan hotor malaki berharap di dunia yang jadi komandan di dunia yang jadi sebagai-sebagai di dunia ujung napikah yang jadi waliullah di dunia di akhirat yang jadi pemimpin surga masih berabe masih punya pikiran-pikiran sejen gitu nya tapi khotor min dirobi mah hajisnya naon deui mun cara salat mah ruku takurub ka Allah sujud takurub ka Allah tahiyat takurub ka Allah maca Fatihah takurub ka Allah eta mah geus susah setan masukna. Hotor setan yang hotor nafsani mesti tidak punya tempat. Nalika ieu dina hati orang keur diancikan ku hotor min drobi susah teu bisa masuk nafsu teu bisa masuk setan. Aina latar hal min kaunin ila kaunin. Rada turun deui bae nya. Ulah pindah anjeun tina kaun kana kaun tina makhluk ka makhluk. Ulah pindah tina nampingan teh kana ngararata. Lamun teh kabawa Allah didinya ulah pindah ayeuna tina dahar teh mah gedeanana pindah dahar teh kana minum dahar makhluknya minum makhluk ulah pindah ti makhluk ka makhluk tapi kudu pindah teh ti makhluk dahar teh kaditu ka Allah anu ngersakeun dahar ulah pindah ti makhluk ka makhluk. Samal kana lada na ingetna sayur kana asemna ingetna tapi kudu pindah nate tina makhluk ka Allah kanu ngayakeun makhluk lamun urang ayeuna pindah ti makhluk ka makhluk digambarkeun ku mualif dir ibarat sapi atawa himar barna sapi baheula mah deu paranti
Jadi mesin penggilingan. Tengalaman sebenarnya ai praktek namangan ku sini ningali alat na gitu. Tete cenah ngaranna teh kiser. Batu di luhur, batu di handap, tengah-tengahna di logakeun gitu. Batu nu luhur make aya di logakeun kaluar tuli di liangan. Diputerkeun we tanya si batu nu luhur teh. Make kayu gitu di gagangan muter. Ya teh muruluk terus si si parete teh luhur atau jagung muruluk digiling nyetah kagil kagincet ku ieu teh ku batu jeung batu deui muruluk ke kanap jadi beas gitu nya. Ngaranna kiser. Teh supaya ulang ulah cangkeul da anu digilingna ge loba gitu nya gandum mun di Arab mah make sapi. Make himar cenah muter we himar dibere makananna di dinya. Tatina tempat berangkatnya si himar tem tujuanana kadinya deui karena tempat itu tadi berangkat manehna jadi berangkat ti makhluk ka makhluk deui ta minangka himar penggilingan jadi teh kemajuanana ti jalma ka jalma ti makhluk ka makhluk patakunu ka himarir roha yasiru wal makanul ladir tala ilahi wa waladir tala minhu ta amal aina dohir makhluk. Terus ayeuna ganjaran makhluk. Jadi lamun urang ayeuna ngamal karena ganjaran, ngamal karena padila, dohir atau batin minangka himar anu pake ngagiling ngagiling biji-bijian teu aya kamajuanana. Didinya we muter. Nyatuan didinya, istirahat didinya, kotoran ge didinya teu ka mana-mana. Ya teu pindah-pindah. Nah, jadi lamun urang ayeuna hayang meunang ganjaran, emu teh urang. Ketika amal urang ayeuna berharap hayang meunang ganjaran, didahukeun ku mualif, mata tolabta iwadon ala amalin tulibta biwujudi sidqi fihi. Ketika anjeun ayeuna hayang meunang ganjaran tina amal, maka diminta anjeun teh kudu sidik ngamal teh. Ulah nginget-nginget ayeuna ganjaranana pekerjaan orang mah sidik ku dina ngamal teh. Nalika urang ayeuna hayang meunang ganjaran amal teh lain nginget-nginget amal, nginget ganjaran. Lain nginget padila. Kan bareut mah meh ngaji urang kitu nya. Amal teh ah hayang meunang padah kaingetkeun teh padilah we nya. Kaitkeun teh ganjaran. Ganjaran makhluk, amal makhluk. Ti makhluk ka makhluk. Eta teh jadi amal teh nya. Teh jadi padilah ai kuduna mah lamun urang ayeuna hayang ganjaran dina amal tulib tabi wujud sidqi fihi. Usahakan amal orang sina sidik ari sidik mutabaqatu dohir ala batin akur dohir jeng batin iyaka kagusti wungkul anu hadir na budu ibadah bisa daya hadir anu ibadah na abid na urang hadir ma'bud na Allah takakara eta mudah-mudahan amal diganjar mutabaqatu dohir ala batin. Amun urang tina kalimat-kalimat tina lapat ketika urang nyebutkeun Allah akur lisan urang nyebutkeun Allah batin urang milu ka Allah milu ka uluhiyat tina hasiat pangeran ilah teh sakumaha sing diceroskeun nya pangeran ilah teh adalah pangeran anu wajib diibadahan teh di pangeran hak ibadah gimantena anu diiluan anu jadi pusat sakabeh makhluk. Ai Asmaur Rahman Rahim dat Allah pangeran tadi pangeran hak di badan kerja di mantena anu welas tur asih. Ar-Rajak dat Allah anu tadi pangeran anjeunna anu ngarizkian. Jadi seterusnya gitu nya. Mun pangeran Ilah dat Allah anu tadi pangeran kerja di mantena anu diiluan ku sakabeh makhluk. Lamun urang ayeuna keur nyebutkeun Allah karasa atuh miluna ka ilah ka uluhiyah eta kakara ngaran sidik ngaranna
akur dohir nyebutkan Allah, hate asa milu ka Allah. Milu edenya, milu urang ka Allah ejahanana. Mimitina urang inu jismani sadar atau hente, urang teh itu milu kana ruh. Ejahanana. Urusan agama, urusan dunia. Jismani urang teh itu milu kana nurani. Teboga karep sorangan. Teboga upaya, teboga kekuatan. Teboga karep si jismani ieu teh. Tapi nu boga kekuatan, boga karep teh itu ruhani. Segede urang jiga urang tapi bentukna cahaya, eta tahanu boga kekuatan mah. Urang nuturkeun eta. Katingalina di mana? Ketika urang ningali jalma nu ditinggalkeun ku ruhani. Nalika jalma nu geus maot, teu bisa nanaon bener ditinggalkeun ku ruhani mah. Berarti nyata-nyata urang anu ieu mah teu aya naon-naonna. Anu berfungsi mah itu rohani. Terus deui rohani di alam malakut. Teu beda cara jismani urang di alam mulki ieu dina pada lahola-wala kuatana. Si rohani di alam malakut pergerakanana teu bisa bergerak sorangan, si rohani teh makhluk manehna. Nunggu gerakan rohani eta kana gerakan tina indukna ruh nu disebutkan ruhul atom. Gerakan rohani robah cicing nate kumaha ruhul atom. Ruhul atom teh Nur Muhammad, hakikatul wujudiyah, aklu awal, hakikatul asma'iyah, jeung seterusna itunya seueur. Alam jabarut, alam muhidiyat, wahdat sifat, wahdat dat, ruhul atom teh. Ena urang keur nyaritakeun ruh, ruhul atom ngaranana. Mun ceritakan alam, alam jabarut ngarana jeung kumaha anu diterangkeun beda ngarana ruhul atom. Eta mah rada perlu urang ningali kana dalilna kitu nya. Da teu ningali sara kasat mata dohir aya nu nuturkeunana ruh kana ruhul atom mah. Emot teh urang kana hadis qudsi. Laulaka laulaka lamma khalaqtul aflak. Lamun seug kami teh ngajadikeun anjeun Nur Muhammad ruhul atom, kami mau ngajadikeun makhluk kabeh termasuk ruh urang tidinya tina ruhul atom. Jadi ruh urang nuturkeun kana gerakan ruhul atom. Ruhul atom awalu maujudin khalaqahullahu ta'ala ala suratihi. Ruhul atom eta panggeulan ayam ngaran maujud. Allah wujud cenah naon tah sagede ngujud ta'ala panggeulanna Allah ngadamel teh kana ruhul atom. Kana Nur Muhammad tasirul adom tebuka fungsi naon-naon di alam jabarut teh robah jeung cicingna kumaha Allah. Allah al-muharik, Allah al-musakin. Jadi rul adom eta nuturkeun seolah nuturkeun ka Allah subhanahu wa taala. Nepi we ta ka Allah wa ana ila rabbikal muntaha. Jadi hakikatna aya tadi mah ejahanana teh nya jismani nuturkeun kana rohani, rohani nuturkeun ka ruhul atom nuturkeun ka Gusti Allah. Keur pakieunana mah begitu rek tingali makhluk bergerak digerakkeun ku Allah ta nuturkeun kana pergerakan Allah. Rek makhluk cicingna dicicingkeun ku Allah ta nuturkeun kana cicingna Gusti Allah. Kakara akur tah. Allah cek urang, urang milu ka ditu ka Allah taala. Lamun keur milu kitu wujud urang jadi wujudna wujud ala sabili taba. Lantaran kurang memahami bahwa wujud makhluk teh tai lima. Wujud dorpia atau wujud idopi, wujud aridi, wujud dorpia, wujud aria, wujud tabanya wujud hakiki. Nalika orang ayeuna keur milu kitu disebutna wujud ala sabili taba. Nuturkeun ka Allah subhanahu wa taala kakara tah amal mun geus kitu menyerah ku Allah taala Allah. Amal abis sakitu buktosna. Hayu ka hoyong mah ditampi we diganjar amal teh. Geus beak urang atina geus geus miakeun kemampuan syariatna geus dijalankeun, thariqatna dijalankeun, hakikatna dijalankeun mun cara takbir teh mah. Takbiratul ihram secara syariatna. Kun takbiratul ihram nu 16 geus diterapkeun, tuluy diajar khusyukna dan ningali akbar Allah berarti orang jadi makhluk leungit, leutik kitunya. Geus ningali na karena miluna jismani urang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kakara dirinya mah menyerah urang ulah waka dipasrahkan can angusnya. Pagawen can angusnya sih pasrahkan ka Gusti Allah ta'ala. Allah nitah ka urang sholat. Can ngadeng can bere sholatna kakara sepotong-sepotong.
dilaksanakan anak, geus dipasrahkan. Ya gambarannya seperti orang ayeuna ngongkonkeun dangdan motor ka bengkel. Yang ayeuna itu ya dangdan motor ya. Oh cenah ieu mah ya. Kudu turun mesin cek tukang Ahmad terserah lah. Terserah tukang bengkel dibongkar anak ta. Motor teh jadi dua karung. Motor teh dari owner dina. Geus dibukaan kitu teh. Di karungan bikin kan ikan ubogana mangga iya pada melabin dan saya buktos nak kaya maka tampiwe gitu kuma kira-kira tah dicarekan atau kunu ubogana kunu ngongkon nak dari narik nitah ngacak-ngacak motor nitah nak nyerpis motor nggak benerkan motor cat angus dibikin kan soalnya kakara syariat karituna masih kena ayat torikot yang hakikat yang digarap mangga nyangakan kusi iya sholat tadi untuk dicarekan kalau ta'ala gitu cat angus dipasrahkan. Amun urang geus ayeuna masalah geus ngalaksanakeun tilu-tiluna, mun cara salatna menepi ka kiamat salat, salat ibadah dilaksanakeun, salat ubudiah dilaksanakeun, salat ubudah dilaksanakeun, kakara dipasrahkeun ka Allah Taala. Tulib ta bi wujudi sidqi fihi, diminta lamun urang hayang diganjar mah supaya urang teh bener sidik dina ngamalna. Ulaya kacampuran hal-hal anu sifatna ngaruksak dina hate urang. Sanajan ayeuna upamana amal urang diusahakan dibersihkan tina ria, bersihkan tina sumat, bersihkan tina sifat-sifat panu manusia jena, tapi masih berharap keneh karena ganjaran eta teh madmumun dicacat salah tadinya. Sanajan bari ayeuna urang geus bener-bener rarasan urang teh geus ngebersihkan tina sifat-sifat madmumah tapi masih kena tujuan amal urang teh hayang karena ganjaran eta madmumun dicacat teh indal arifina komo gitu mah urang masih keneh hayang martabat hayang derajat dohir atawana batin tak kambege mutasawiyatun pi konya agyarun sarua mae eta kambege dina kayaan makhluk-makhluk keneh walakin arhal minal akwanil mukawin pindah tina akwan karena mukawin gitu. Lain pindah tina makhluk ka makhluk deui, tapi pindah teh ti makhluk ka kholik. Pindahna aya anu lambat, aya anu cepat, pindahna ti makhluk ka kholik teh. Antaran jelema balikna ka Allah Taala aya anu qoblahu, aya anu indahu, aya anu pihi, aya anu ba'dahu. Ini jelema ngagarap hiji perkara. Teling tak usah lo taala sugan di, ke di tengah-tengah ke ngarap atau perkara sugan engke sanggeus narek anak di nalik arek pindah karena perkara sejen antara jalma balik naka ka usah lo taala teh aya anu qoblahu samemeh ningali makhluk geus balik ka Allah taala aya anu indahu pas ngagarap makhluk eling ka Allah taala aya anu pihi pas keur ngatengah-tengah garap makhluk eta eling ka Allah Taala. Aya oge anu same pindah kana makhluk sejen eling deui ka Gusti Allah Taala. Geus ditinggalkeun eta perkara teh memang ngagarapna sejen eling ka Gusti Allah Taala. Ngan lamun urang ayeuna samemehna henteu pas ngagarap makhluk henteu nalika tengah-tengah makhluk henteu kala pindah manten kana sejen faqad wajahu wujudul anwar jalma teh keur ditinggalkeun ku nur kaimanan teu iman sanajan bari kalakonanna jiga ibadah salat mah teh mah maca Fatihah memeh maca Fatihah can eling ka Allah Taala tengah-tengah maca Fatihah teh eling ka Gusti Allah Taala maca Fatihah angeus pindah kana surat kita ka dituna teh eling kana ka Gusti Allah Taala faqad awajudul anwar maka bacaan Fatihah tadi keur ditinggalkeun ku nur kaimanan nur kamaripatan boro-boro diganjarnya jalma teu iman ngaranna tak bahaya matak warga hal ilam minal akwani ilam mungkin pindah ti makhluk eta ka kholik mun bisa mah lawan bacaan per kalimat tina kalimat anu hiji kana kalimat nu sejen pindah teh ulah pindah ti makhluk ka makhluk lamun tina rukun kauli rukun kauli anu hiji kana rukun kauli anu sejen rukun pali tina pekerjaan anu hiji kana pekerjaan anu sejen ulah ayeuna pindah ti makhluk tina ruku naik itidal ulah ayeuna ruku
poho pamate mah atau ruku kena lo ari itidalna henteu balik ka Gusti Allah Taala. Jadi balik kudu ka Allah Taala, pindahna ka Allah Taala. Dina itidal karena sujud. Ulah pindah ina itidal karena sujud boga urang de kitu nya. Eta madmum dicacat. Komo kembali karena padilah-padilah atawa kembali karena derajat-derajat anu sifatna keuntungan keur urang eta mah nafsu ngaranana. Di garis gede na, nalika orang ngagarap hiji perkara, beres tah perkara eta teh, rek pindah ngagarap nu sejen, ulah waka pindah, lamun can eling ka Allah. Mudah ngagarap hiji perkara, ulah waka digarap, keur can eling ka Allah, ulah waka ditinggalkan, lamun keur poho ka Allah. Itu singkatnya biasanya. Ulah ngagarap hiji perkara lamun urang can eling ka Allah, ulah ninggalkeun hiji perkara keur dina kayaan poho ka Allah. Itu singkat namanya, singkat tatina hikmah anu ieu. Ulah waka ngagarap hiji perkara ngaji, sholat, digawe, dahar naon baenya lamun keur can eling ka Allah. Ulah waka eureun urang tina hiji perkara dina kayaan poho ka Gusti Allah. Jadi pindahna kudu pindah ka mau kawin ka Gusti Allah Subhanahu wa taala.